Because of the implication of the situation, what do you think about the condition? Oh yes, I do lah. Bahasa Inggris ya teu nyahoan. Sok tuluy, sok maneh ngomong sok tuluy dah. We, sok sia, sok tuluy, sok sia. Eh sia. Lain nohang. Sok lain bieu masalah maca sok maca. Mun bieu i ini tapi ulah panjang ulah ganjang teuing. Bisaeun sieun. Bisaeun. Sok. Oh, bisaeun. I N ini. I. Tong gancang teuing. I N. Naon cenah geuning mana bisa Sunda sia. Naon mana? Wah, tuh. So, what itulah? Atuh ulah urang hayang ngajangkungan maneh. Tah kitu tuh. Tuh geulis euy sia teh euy. Aku lagu teh nih. I N ini. Terus? Terus? Jawab aku sia. Si Sarah euy tinggal itu orang Perancis teu boga ieu meureun anting make anting wayang. I N ini apa? Dibaca ini ya. Sok paling lagu atuh. I N ini. Dibaca ini. Hah? A K U ku. Dibaca aku. Mo enyet. Dibaca monyet. Nah, coba satukan. Ini monyet kolot. Beuki parah. Masa memakai nyok kolot? Bahasa Inggris? Bukan. Hah? Ya, thank you Mrs. Sarah. Ya, thank you. Tepuk tangan kamu Mrs. Sarah. Nuhun sia. Di Perancis teh. Ini sia. Di Perancis teh. Sarah, Sarah. Urang Jelekong, urang Giri Harja si Nurmi ngaran teh. Naon sia? Hah? Naon? Aduh. Lain ai tadi hirup ku naon? Saha? Itu si Akang ciciningan. Kudalang. Hah? Kudalang. Oh, ai dalang mah pararanjang uyung petot. Si goblok sia. Surang marep nyinen eh. Sok. Bang atuh nu tadi teh nyinen. Oh, aing dalangna maneh sinen. Emangnya menang? Oh. Aisyah kunaon jenong? Ari sinen meniplak cenah geunaheun. Ai maneh? Aya nu geslek-geslek. Heueuh sia mah lain awewe goblok atuh sia teh. Heeh. Buaya kanyutan. Teu meunang jorang ieu teh hareupeun umum loba jelema. Naon kitu? Eta nyebut kanyut. Jenong jorang jenong jorang. Ih. Maneh nu jorang mah. Ye, jenong jorang. Tong tukang teuing atuh sia teh. Maneh bieu nu jorang. Naon kitu? Nyebut kanyut. Ya jorang Ih, amit-amit Ya. Da emang getang ari ngaran kanyut mah eueuh lemesna. Tuh, pan epot. Sok teangan dina kamus Sunda di mamana eueuh lemesna kanyut. Manya aing papanggih jeung kanyut, ulu itu personalia eueuh. Oh, lain. Ari kanyut mah bapak tah model ayeuna. Bapak ieu bapak Rasta. Ieu teh hajat anu bungsu. Anu bungsu. Tah ieu teh istilah nama dina bahasa Sunda teh upami hajat bungsuna disebutna teh mukpukeun ti kanyut. Oh, eta. Jadi teu jorang kanyut mah. Oh, lamun nu borangan? Nu borangan kanyutna punuh. Lamun ari nu eraan? Nu eraan kanyutna tarang. Ari nu wanian? Laer kanyut. Paingan urang dieu mah nya, urang pamanukan kabeh bapak-bapak teh laer kanyut. Wanian. Wanian. Alah tadi aya nu egang. Naon? Siga nu burut kanyut. Goblok. Sok jenong buru. Hah? Si jenong. Sok jenong atuh buru nyanyi. Aing dalangna maneh sinena nya. Sinen. Wing alok nya. Oh. Wing alok. Urang lamun dina sinen mah sinen kahot. Saha? Cicih cing burilak. Merak ipinge sosoderan tina gendinganipun macan-macanan. Alah dulu. Acan. Apanan ieu alok. Sinen heula. Sinen heula. Geus dalang sinen geus sinen alok. Oh punten atuh aing hilapeun. Abdi. Abi hilapeun. Sok. Raden Putra Gatot Kaca lumampa merak ibing sesoderan tina gendinganipun macan-macanan ledria. Bang Toi, Bang Toi. Hei, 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 hei. Aduh alah. Goblok. Bae dah alok wing mah. Lain masalah alok ye sinen. Oh sinen salah. Di mana aya Gatot Gaca dipiri ku Bang Toyib goblok. Ari geus naon? Sinyang kirut. Sinyang kirut tadi ngomong atuh. Sinyang kirut. Dasar sok. Raden Gatot Kaca lumampa merak ibing sesoderan tina geninganipun macan-macanan. Sinyang kirut, sinyang kirut. Hey. Hey. Pulang, pulang. Alah, Pak Haji Rasta. Iya, lagamna atuh lain kitu. Sesoderan tina geninganipun macan-macanan. Sinjang kirut sejatining wayang anu burut nuju ngadalang. Alah dulur nyapisan. Naon teh? Aisyah goblok. Make anu burut keur ngadalang berarti ka dieu goblok. Sinjang kirut sejatining wayang anu burut keur nyekel wayang. Ya ulah-ulah make kitu. Ulah-ulah ku eta ulah ku sinyang kirut tah. Ulah sinyang kirut anu naon gitu. Oh sok genti balik deui. Sok atuh sok. Raden Gatot Kaca lumampah merek ibing sesoderan tina geninganipun teu ngange sinyang kirut. Kacipalang kacilincing bapa dalang siga ucing. Ucing. Kacikalang rek meuli gula. Alah. Bapa dalang calikna siga gorila. Gorila. Kacikalang rek meuli es. Si Ohang jiga turae. Ayeun. Jiga turae. Meuli jenglong jeung sedan si jenong rada es.